Urang lamun di Tangariung ya, Tangariung, oh kiai, oh ustad, urang Pak. Aja cenah jatuh bisa hadiah, hadiah, hadiah maka urang. Eh, Fatihah kahiji, jangaran saha, ayo, ayo kadekan. Ayo kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah kahiji, Umar, Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar, Al-Fatihah. Beres emang masa gitu-gitu kene. Tong di Arabkeun doang. Fatihah katilu Dadap jeung Waru, Fatihah. Beres, beres, dolin amin. Allahumma sholli wa sallim wa sallim, amin ya Allah, ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun jeung nu harirup menta dibere salabar, menta dibere jamuga, menta dibere mararaju, menta saralamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Beres. Je, cak nu milu maning iya iya. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui, ngangkat deui turun. Iya iya, geus kiai itulah diondang kurang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu. Wah, bener. Pas ngariung deh, Mang, diondang ngariung kita mimpin. Aing mah teu bisa, cara nu kamari. Tuh, urang ku ngaji kan ngeunaheun. Nek zarah bae menta anteur, zarah menta anteur, teu bisa babaca. Ya Allah, ya Rabbi. Euy. Zarah teu bisa ilah hadorot-hadorot. Teu kudu hadorotan. Sia cicing di dinya. Hei, ahli kubur, aing datang ya ka sia. Fatihah. Beres eta. Ngan ulah gandeng-gandeng. Pasti aya nu ngadenge, waduh wali tanaon cenah eta. Sarua, sarua kitu-kitu keneh. Kitu-kitu keneh, ai kudu dibejakeun mah kitu-kitu keneh. Itu teh beda ngan eta mah diarabkeun doang gila hadarati ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslim. Eta mah diarabkeun. Make bahasa urang mah. Abah, kula datang ye. Atuh sarua aja Kanjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salafun wa nahnu alaikum tabaun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun sallallahu alaihi wasallam. Eta mah bahasa Arab. Jinakum zairin, abdi datang zarah ya sarua bae. Bah, kula datang zarah ya ka Abah ya. Hayang naon sia? Tungtung jadi dukun gitu. Tapi bener ya malalagan jang nu bodoh teu kudu hese-hese. Teu kudu hese-hese kitulah. Komo datang ka bangsa ulama ka wali be di jauh keneh. Wali geus kieu bae pan. Wah, Junet tuh. Kanyawan ku aing tuh datang. Geus. Kulantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot. Geus datang dadah wali. Dadah wali. Nyana boga keyakinan ban wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan sia yakin dadah aing mah. Dadah ka wali. Mun geus kadeuleu aing mah pokona geus kieu bae. Pokona sia mah ulah nurutan aing. Aing mah geus kaelmuan ku aing. Nah ngaji di Cilongok aing mah ye. Geus datang kayaknya. Tuan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye, abdi ngirim Fatihah, Al-Fatihah. Beres. Ulah hese-hese. Masya Allah. Geus ulah hese-hese datang ka urang neangan muzawir hareup. Muzawir hayang dibayar mah teu ikhlas. Teu nyambung sarua bae. Waktu keur Kangjeng Nabi Musa neuleuh jelema ngadoa. Ji. Ceknya aing can ngadoa nya geus ngadoa. Dideleukeun we ku Kangjeng Nabi Musa. Aya aki-aki keur kieu bae. Didengekeun we ku Kangjeng Nabi Musa. Aki-aki ceurik. Hebat amat cek ieu. Ngadoa aing ge teu bisa ceurik. Aki-aki ceurik. Dengekeun. Ya Allah, ya Rabbi. Bangga Kangjeng Nabi Musa boga umat bisa ngadoa bari ceurik. Hebat. Lain lalagani hebat jasa. Gusti lamun abdi ngadoa ka Gusti seakan-akan abdi marentah ka Gusti. Gusti abdi mah moal menta ka Gusti sebab ngabudakeun ka Gusti. Gusti mah maha uning segala rupa kajadian teh Gusti. Kajadian-kajadian naon bae ge jati Gusti geus atuh teu kudu ngadoa nanaon menta kukumaha aja kabeh ge meunang Gusti ieu mah ngan sakadar abdi mah unjukan abdi deket jasa jeung Gusti, abdi cinta jasa ka Gusti. Oh Gusti sayangku. Aku cinta padamu Gusti. Sebagaimana aku cinta padamu, engkau pun cinta kepadaku. Tidak ada cinta di hatiku kecuali engkau ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Akan ku peluk dirimu, akan ku kecup dirimu. Jadi cak kanjeng jadi kieu ieu budak kadoa. Keke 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 wah teu beres ieu, beres ieu. Aju kieu ieu. Engkau kepeluk ya Rob, ya Allah. Engkau ku belai ya Rob, ya Allah. Engkau ku kecup ya Rob, ya Allah. Tidak ada dua di hatiku cinta kecuali engkau ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Allah, ya Allah. Setelah engkau aku peluk tidak akan ku lepas sampai kapanpun. Waduh. Selalu engkau ada di pelukanku ya Rob, ya Rob, ya Rob, ya Rob. Kedatangan ku Kangjeng Musa. Hei! Sakumaha bebene sih ya? Saya nggak kos gitu mata maka bebene. Aku cinta padamu, ku belai rambutmu. Waduh. Masya Allah. Senang aku bersanding denganmu. Satu hari kita bertemu, rindu rasanya. Waduh. Eta mah kos gitu mah mah kabogo. Carekan ku Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa na dicarekan ku Gusti Musa. Ulah sok sacurakan carekanna. Eta teh hamba aing anu deket ka aing, poho nyana. Ku poho-pohona nyana seakan-akan aing wujud di hareupeun nyana. Nu mantak boga perasaan aku di aing tadi peluk ku nyana, aing tadi kecup ku nyana, aing tadi belai ku nyana. Eueuh deui pangomongan, iwal ti bahasa model kitu. Lantaran nyana mah bodoh, make bahasana model kos kitu. Aing teh deket ka nyana, aing deket ka nyana, nyana deket ka aing, ulah sok dihaharua. Eta Gusti bahasana. Iya tuh jelema bodoh mah aja. Emang nu bodoh mah kos kitu. Nu penting mah nyana ngaku ka aing, nyana ibadah ka aing, ku kabodohan nyana, nyana geus rela ngorbankeun sagala-galana. Nu bodoh mah nu bodoh dihampura bae ku aing. Tuh nu mantak urang untung jadi jelema bodoh. Anu pinter mah hudang di peuting mandi wudu terus kemudian salat tahajud. Lamun encan husu lantaran pinter nyaho ka husu dicarekan ku Gusti Allah. Tapi nu bodoh mah asal hudang ngala wudu salat tahajud, Allahu akbar, dolin ahad, Allahu akbar, SD hudang-hudang jam 7, jam 7 subuh teh subuh. Eta teh kan cek urang mah teu bagus eta, emang kurang kurang nama, tapi Allah ngalem beus sia ulah-ulah keur salat keur hudangna doang ge kiih aing geus ngalem ka sia. Nu mantak aki-aki mah hudang ti peuting kiih deuleu jam cek jam 2 angel kene amat be ieu lamun lain kiih aing mah teu hudang kiih nyana bari ngomong di jero hatena deuh ieu kiih Gusti Allah tah aya Gusti Allahan kan. Ya abdi dibere bekser ku Gusti gara-gara bekser abdi teh hudang di peuting. Jahorenganan nu sok hudang di peuting mah para nabi, para rasul, para wali. Abdi ge hudang sanajan bari jeung kiih reup hees deui eta geus ganjaranna gede jasa. Ganjaranna gede jasa eta aki-aki ge teu kudu tahajud, aki-aki mah kitu bae. Menang 5 bulan, menang 5 bulan. Nyana ge boga perasaan oplo amat aing. Hudang hees rumaning salat. Ngan keur carita hudang doang ge aju boga pikiran kos kitu eta hebat. Jaga ge teh aing keur ngora mah sehat. Tilok aing teh hayang kiih ti peuting. Barang geus kolot ku ari mah kedeung-kedeung kiih kedeung-kedeung kiih ya hudang ti peuting teh jam 1 hudang, jam 2 hudang, jam 3 hudang. Mikiran nyana anu sok hudang ti peuting mah rasul, anu sok hudang ti peuting mah nabi, anu sok hudang ti peuting mah para wali, para ulama salafus solihin. Berarti aing ge meureunanan ku Allah dijadikeun wali. Aduh. Tolol tak aki tah. Karak hudang doang geus jadi wali. Ih, tah tapakur kos kitu teh, tapakur kos kitu gede ganjaran. Geus bae, geus ulah salat. Geus aki-aki mah. Di cenah kiai akur amat ya kula ge tilok salat. Aing anu mun mantek aing ngomong kitu ge nyaho. Sia tilok salat. Ngan di blon-blon pan mah nya jeung sekolah tah. Teh. Ih carekan Kangjeng Nabi Musa. Antapkeun. Eta hamba aing kabisana sakitu, antop. Geus, deukeut ka aing. Oh, cak Kangjeng Nabi Musa horenganan dedeketan ka Allah masa kumaha kadar dirina. Duh penting mah nemah bae, aing mah boga ilmu teh sakieu. Aing mah boga ilmu teh sakieu, ah, ku ilmu sakieu ku aing deuk dipake ka Allah asal nemah tadarru DPDP ka Allah. Boga rasa ku bodoh aing daripada jelema pinter agul ku pinterna, maningan nu bodoh ngarasa bodoh. Engke di akhirat bakal hebatan nu bodoh ngarasa bodoh daripada nu pinter ngarasa pinter. Deh, pinter aya di aing, segala rupa aya di aing. Beuh, deuk anu ngalehkeun aing. Beuh, dokter aya di aing. Insinyur aya di aing, dokter Rendos aya di aing. Buka abi aing mah pinter jasa. Deuk nyaritakeun naon coba alam aing mah nyae. Deuk nyaritakeun urusan astronomi aing mah urusan perbintangan dia nyaho. Aing mah deuk nyaritakeun urusan tumbuh-tumbuhan dia nyaho. Hei, dosen aing mah ngadosenan di universitas anu universitas aing. Aing mah geus saluhureun sagala rupa. Beuh, aing takabur ku ilmu dibandingkeun jeung sanajan nyana ibadah ka Allah dibandingkeun jeung nu bodoh. Ya Allah ya Rabbi, abdi mah jasa kikieuna dibere ku Gusti. Nemah abdi ku bodoh abdi, tapi tetep abdi ku bodoh abdi hayang salamet. Mudah-mudahan we bodoh abdi moal kasalamatan Gusti, jasa kieu bisana abdi mah. Abdi bodoh tapi abdi kos jelema pinter Gusti. Nu pinter mah ti peuting tilok hudang, abdi mah nu bodoh tapi hudang. Nu pinter mah ti peuting tilok maca sholawat, abdi bodoh tapi abdi membaca sholawat. Tuh, abdi bodoh tapi kos nu pinter, itu pinter tapi kos nu bodoh. Gusti, ku bodoh abdi, abdi mah hayang disalamatkeun we jaga di akhirat. Tetep abdi mah embung ka neraka Gusti. Kajian diseret ku malaikat abdi mah embung dek lumpat ka sorga Gusti. Ya Gusti dek jalan mana? Minta jalan abdi. Tuh pan ngaco. Atuh ngaco emang nu bodoh mah ngaco tuh. Atuh nu bodoh mah emang ngaco. Tetep abdi dek lumpatan diseret ku malaikat abdi mah embung Gusti kajian ku kumaha. Parangsana kumaha meureun. Atuh bodoh pan ngomong lagi itu kan nu bodoh mah. Tetep abdi mah kajian ku kumaha ge embung. Misalnya abdi dibalangkeun ka neraka, tetep abdi mah deuk hudang deui hudang deui naik kajian ku kumaha ge abdi mah. Weh dibelem embung kajian ku kumaha ge tetep abdi mah deuk neangan jalan ka surga. Loh, kajian ku kumaha ge jalan tol aya, jalan biasa aya, jalan batur mah teu nyaho, jalan cecopet ge abdi mah nyaho. Geus abdi mah deuk malipit los pokona ka surga bae. Kan ngaranna jelema bodoh. Atuh pan kamun kadang ku nu pinter mah setolol amat. Emang di akhirat kos kumaha emang deuk kebelah raja. Tapi tetep bae ku kabodohan nyahana Allah ngalem heuh atuh geus. Daripada nu pinter nyaho jalan tapi henteu ngalaksanakeun mending nu bodoh acak-acakan los. Ye. Oh gitu. Gitu dek ditimbang Gusti, ulah ditimbang abdi mah atuh. Ya karasa amal abdi mah teu bararagus. Teu karasa abdi mah begitu ditimbang kabeh salat babu, bo pangeran. Geus teu kudu ditimbang abdi mah. Ja salat abdi jore, puasa abdi jore, zakat abdi jore, segala rupa ngan abdi mah muka neraka sakitu doang. Geus sakitu abdi mah kajian kumaha ge embung bae, kokojotan abdi kajian kumaha ge. Sia kokojotan kumaha? Henteu kokojotan kajian kumaha ge. Eueuh tempat di sorga jang sia mah sisina bae Gusti. Di sisi. Cak jana mah meureun bapak kolotnya anak. Kunaon tah ngomong gitu bodoh, bodoh, bodoh makan ngomong kos gitu. Tah eta nu bodoh ngomong kitu Allah ngalem. Allah ngalem daripada nu pinter teu ngalaksanakeun mending nu bodoh. Ji atuh nu mantak nu bodoh mah ngeunaheun jasa. Jadi nu bodoh mah indah jasa. Ih di sorga teh jang tempat-tempat nu bodoh. Masya Allah mantep jasa di sorga mah nu barodo loba jasa bakalna. Yeay, anu teu wau jeung pamarentah kan bodoh ngaranna. Eta bakalna ka sorga. Nu teu wau jeung judi eta kan bodoh ngaranna. Ka sorga. Nu teu wau jeung mabok eta kan bodoh ngaranna. Eta ka sorga nu kos kitu ngaranna. Anu teu ngridit janjana mah sieun beusi teu kabayar bodoh kan ngaranna. Eta bakalna ka sorga eta nu kos kitu. Anu pinter ngridit dah jahanam. Jahanam teh mah tah mending bodoh. Teu mah kos kitu. Sia emang henteu nyokot duit di bank, embung aing mah sieun aing mah bodoh aing mah ngarasa bodoh sehingga henteu. Salamet sorga. Heuy, sia mah usi motor ku ari mah teu kudu make DP, asal KTP bae. Embung emang besi ka henteu kacocokan ka ditu lah, geus aing mah ngarasa bodoh, henteu aing mah kajeun naik sepeda bae lah kajeun lah. Atawa leumpang bodoh sorga. Heuy, sia mendingan ka ditu tuh raramean, ku ari kur aya di ditu. Embung aing mah dek salat duha bae lah, aing mah ngaranna bodoh ieu. Sia salat duha kos husu bae. Kajeun aing mah teu husu ge, penting mah tarang aing hideung bae geus lah. Geus bae. Ke aing nuduhkeun ka malaikat, malaikat ulah sok ditimbang-timbang, deuleu tarang. Tarang deuleu tah teu kadeuleu. Sakieu hideungna. Urut naon eta ulah nyebutkeun naon, hideung, hideung. Malaikat ge Gusti ya tarang hideung mah balangkeun. Maksudna naon? Bodoh ieu mah keur carita nu bodoh. Bodoh tapi nyana ngalaksanakeun sorga. Di emang mata dongeng kan tadi nu ngadoa ka Gusti umat Kangjeng Nabi Musa. Eta bodoh. Malah Kangjeng Nabi Musa nu dicarekan ku Gusti antapkeun. Salah Gusti eta ngomongna. Bodoh nyanan. Bodoh mah tuh kabeh salah ngomong antep. Oh. Saomong-omongna jelema sesuai jeung kapasitasna aing nyaho ja pamere aing bang. Nu penting mah DP-DP na jeung nemahna ka aing eta nu ku aing dideuleu. Jadi nu bodoh teh daek salat, tak ku salat teh bae ge nu bodoh mah geus pahala. Adapun ge di kanaraka geun sakedeung lah. Tah aing mah cenah kos kitu doang sebel. Atuh geus geuraheun ka sorga aju ka neraka. Nah, iya kan mantap, bodoh tapi make. Hebat. Ngadoa aku ngomong emang ngadoa make bahasa nambah urang ngadoa mah menta. Ulah sok aju ngariung bau datang ke urang naek. Kieu angel amat turun deui. Sugan teh mah deuk robana atina fid dunya hasanah geus naek, urang turun deui. Datang ka ti tadina amin kencang, datang ka lalaunan, datang ka Malik ngadoakeun teh ku baredeg ta kiai. Malik Malik dilaknat cenah. Atuh ngadoa mah ngadoa salamat salamat. Ulah loba cara Kangjeng Nabi sih. Geus make urang lamun ditangariung ye. Tangariung. Eueuh kiai eueuh ustad. Urang mah. Aja cenah jatuh bisa hadiah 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 make urang. Ye Fatihah kahiji. Jangaran saya ayo ayo kadekan. Ayo kadekan. Jang Umar. Nah, Fatihah kahiji Umar. Al-Fatihah. Fatihah kedua Bakar. Al-Fatihah. Beres emang masa kitu-kitu keneh. Tong di Arabkeun doang. Fatihah katilu dadap jeung waru. Fatihah. Beres beres dolin amin. Allahumma sholli wa sallim amin ya Allah ya Allah ya Rabbi. Ieu tadi anu disebutan teh menta disalametkeun di kuburna, dilegakeun di kuburanana, dicangkeun jeung nu harirup menta dibere salabar, menta dibere jamuga, menta dibere mararaju, menta saralamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin rabbil alamin. Beres. Je, cak nu milu maning ieu ye. Daripada itu ngenyeng-ngenyeng mau ngangkat deui turun deui ngangkat deui turun. Ieu geus kiai itulah diondang ku urang lah. Geus engke mah ngariung ieu bae ieu. Eh bener. Pas ngariung deui mang diondang ngariung kita mimpin. Aing mah teu bisa cara nu kamari. Tuh, urang ku ngaji kan ngeunaheun. Neuk zarah bae menta anteur, zarah menta anteur teu bisa babaca. Ya Allah, ya Rabbi. Euy. Zarah teu bisa ilah hadorot hadorot teu kudu hadorot amat. Sia cicing di dinya. Hei, ahli kubur, aing datang ya ka sia. Fatihah. Beres eta. Ngan ulah gandeng-gandeng. Pasti aya nu ngadenge, waduh wali tanaon cenah eta. Sarua, sarua kitu-kitu keneh. Kitu-kitu keneh, ai kudu dibejakeun mah kitu-kitu keneh. Henteu teh beda ngan eta mah diarabkeun doang gila hadarati. Ila arwahi jami ahlil kubur minal muslimin wal muslimat. Eta mah diarabkeun. Make bahasa urang teh. Abah, kula datang ye. Atau sarua aja Kanjeng Nabi kan jinakum zairin antum lana salafun wa nahnu alaikum tabun wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun sallallahu alaihi wasallam. Eta mah bahasa Arab. Jinakum zairin abdi datang zarah ya sarua bae. Bah. Kula datang zarah ya ka Abah ya. Hayang naon sia? Tungtung udah jadi dukun gitu. Tapi bener ya malah jang nu bodoh teu kudu hese-hese. Teu kudu hese-hese gitulah. Komo datang ka bangsa ulama ka wali be di jauh keneh wali geus kieu bae pan. Wah Junet tuh. Kanyawan ku aing tuh datang. Geus. Kulantaran boga keyakinan si bodoh teh ieu wali mah teu maot geus datang dadah wali. Dadah wali. Nyana boga keyakinan ban wali mah neuleukeun. Dadah. Cak babaturan sia yakin dadah aing mah. Dadah ka wali mun geus kadeuleu aing mah pokona geus kieu bae. Pokona sia mah ulah nurutan aing, aing mah geus kaelmuan ku aing na ngaji di Cilongok aing mah ye. Henteu datang kayaknya. Tuan Syekh Syarif Hidayatullah abdi datang ka dieu ziarah ye, abdi ngirim Fatihah, Al-Fatihah beres. Ulah hese-hese. Masya Allah. Geus ulah hese-hese datang ka urang neangan muzawir bah. Muzawir hayang dibayar mah teu ikhlas. Teu nyambung sarua bae. Ndeh, cak muzawir dasar sia mah pelit ieu. Tung sama ribut urang jeung muzawir. Nah ieu sakali deui ulah hese-hese nu boleh tah contoh tadi nu bodoh keur ngadoa ka Gusti Allah ku Kangjeng Nabi Musa disalahkeun Kangjeng Nabi Musa na nu carekan ku Gusti antepkeun bodoh ngan nyana hayang ka aing sakitu bisana aing pangeran leuwih nyaho ku kabodohanana geus dihampura ku aing. Cek cek Kangjeng Nabi Musa pan abdi titah ngalempeng-lempeng. Ngalempeng-lempeng mah lain waktu kos kitu. Dakwah ngaji lempengkeun, dakwah ngaji lempengkeun. Engke nyana menyerap. Ari haju nanya keur kieu, haju disalahkeun mah nyana ge atuh engke moal daek ngadoa deui cek ku pangeran. Ye, ulah engke mun keur ngaji bejaan, ngaji bejaan, dakwah dakwah. Ari keur praktek antepkeun heulana. Oh kitu atuh. Dibere metode Kangjeng Nabi Musa. Munazarah antara Kangjeng Nabi jeung para kufar-kufar Quraisy. Adu dalil, adu argumentasi. Kekuatan ilmu ternyata kufar-kufar Quraisy teu menge ngalawan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di awal dicukcruk ku Kangjeng Nabi, disusul ku Kangjeng Nabi, tetep jawabanana teu etis. Susul deui ku Kangjeng Nabi, jawabanana teu otentik. Susul deui ku Kangjeng Nabi, tetep nyana geus teu bisa kukumaha. Bahkan di tangtangan ku Kangjeng Nabi tetep nyana teu bisa ojah. Di akhir nurunkeun Al-Qur'an supaya diaku wahyu Allah abeh nyana di akhirat teu bisa ngadalil di hareupeun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Abeh teu bisa ngomong lantaran diturunkeun Al-Qur'an teh. Besi nyana ngomong di hareupeun Allah. Ja Taurat mah lain bahasa kami, lain bahasa Arab, Injil lain bahasa kami, lain bahasa Arab. Diturunkeun Al-Qur'an. Anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Ayo, deuk kumaha? Geus teu bisa kukumaha. Haju kumaha eta kupar Quraisy iman tetep teu daek iman. Masya Allah. Amprok jeung Kangjeng Nabi, nyaho keistimewaan Kangjeng Nabi, nyaho keamanahan Kangjeng Nabi, nyaho kepercayaan Kangjeng Nabi teh, nyaho Kangjeng Nabi teh diutus ku Gusti Allah, nyaho diberi wahyu ku Gusti Allah, bergaul sapopoe tapi dasar teu iman mah teu iman bae. Mahal hidayah. Urang mah wauh teu ka Kangjeng Nabi, nyaho teu ka Kangjeng Nabi, Makanya lingkungan anu ngadidik urang jeung ngadenge ti kiai-kiai anu ceramah, ngaji pengajian-pengajian, jorojoy urang mah iman kabelah dieuna beuki kuat, beuki kuat, beuki kuat. Iyalah murahna Gusti Allah Subhanahu wa taala nu bareng jeung Kangjeng Nabi mah leuh ngadenge kana wahyu teh iman, tapi urang mah 1400 tahun tetap iman ka Kangjeng Nabi. Iyalah anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu mantak atulah kuari mah urang hirup di negara anu kos kieu meujeunna bae ja baheula mah baheula. Boom sakitu ambalayahna babarengan jeung Kangjeng Nabi jeung sahabat dan lain tetep bae teu iman. He, urang mah kuari paling ge di sisi imah aya nu ngadu kotok wajar. Wajar sama kos kitu mah. Paling ge aya nu main gapleh dua kali wajar. Paling ge di dinya teh aya anu zina kurang ajar sama. Iya. Tetep urang hayang rapi, urang hayang salamet, anak pamajikan urang hayang salamet, tatangga urang hayang salamet, babaturan urang hayang salamet. Ngementek teureun-eureun wali-wali Allah mah ngadua lain jang sorangan, Gusti salametkeun pamajikan, salametkeun anak incu, salametkeun Gusti dulur-dulur, salametkeun tatangga-tatangga Gusti. Eta mah nyana keur judi sagala mabok sagala naon tama ku nafsuna Gusti bere nyana hidayah Gusti salametkeun. Tah ngadoa teh ngadoa lain jang sorangan. Hey, urang pan lain kitu, Gusti abdi salametkeun, adapun eta mah babaturan jongklokeun haba. Oh, cak Gusti teh si eta hamba aing Gusti jadi kitu-kitu atuh siapa siapa eh cak Gusti teh kulon haju memilu ka batur teh nu aing cak Allah tuh. Urang mah teh etis kan. Mentak mun eueuh para wali Allah di Jakarta, wallahu a'lam. Mun eueuh wali Allah di Bandung, mun eueuh wali Allah di Banten, wallahu a'lam. Untung bae masih kene aya nu sok hudang peuting, hudang ki SD. Aduh, cak kaki kita aja aing. Maksud aing aing kasiap. Aduh, eta bagus eta kos kitu, eta neraka eta kos kitu. Oh, malah maki ina ge geus henteu ka sumur ja sieun. Botol aqua bae di jero kamar. Masya Allah kan. Teh iman ieu teh kafir-kafir teh. Buang kawarahna luar biasa. Kunaon eta ku ego. Gengsi nya kudu iman mah. Teu daek. Gengsi mah terus bahaya ya, gengsi mah terus bahaya. Harga diri kan ka ditu lah, oh, asa urang kudu ngaji ka budak eta cilaka. Masa aing mah pan kolot kudu ngangekeun budak kamari ieu, atuh aing mah nyaho kihna ge teu lempeng. Atuh uyahna ge pan ngadahar ulah heulana aing. Leg-leg ku sia uyah. Bila perlu dagangkeun ku sia uyah. Eta ego ngaranna. Ari anu tawadu mah nu tawadu almarhum Ki Ahmad. Buh, hebat jasa ngaji. Datanglah ke Abah kakarak ngajar ngaji. Wa ngadenge ka maneh di Miati sok mingguan. Ya, wa dek nanya masalah. Lamun ua nu menang, sia ngaji ka ua. Lamun ua nu eleh, ua ngaji ka sia. Eta kiai gitu-gitu ngaran. Jadi bebeneran tah mah. Ah, nanya masalah hiji, dua, tilu, oh datang ke seminggu, geus beres. Ua eleh. Damyati, ayo ua eleh, geus ua deuk ngaji ka Damyati. Ngan ua mah balagna hayang hikam. Entak eta balag nyana tah baheula di mingguan teh ya hikam di Wa Haji Ahmad. Tah etalah kos kitu baheula mah. Kolot teh kula ge nyaho lamun tas gaji kula budak ieu neuleukeun we kieu bae dongeng perang jeung Bung Karno dan lain sebagainya. Tah eta ngaranna tawadu nu kos kitu. Wayah eleh-eleh bae. Kolot ge teh bodoh-bodoh bae. Atuh masalah ngan tawadu nu kos kitu ngaranna. Tah eta aki-aki nu tereh paeh teh ya ngaji eta tawadu ngaranna. Teh mah bodoh tadina ge. Teu mondok aja teu ngaji pan cilaka. Aing menemah lah, kolot mah kolot bae, ngaji lah. Tuh. Eta tawadu. Nu penting ulah nu handap bae tawadu. Aduh. Tah, eueuh deui jalan ye ku partea lantaran adu kekuatan argumentasi jeung Kangjeng Nabi eleh terus. Akhirna nyana berharap ceknya na teh aing mah kajen kukumaha ge jang moal kudu iman ka sia Muhammad sebab sia mah budak kamari. Gagah aya di aing, beunghar aya di aing, pinter aya di aing, nya ge sia ka sia hebat tapi kan budak tur yatim teu hayang aing mah kajen modar aing mah moal kudu iman ka sia. Masya Allah kari. Pohara. Atau aing mah daripada iman ka sia aing mah maningan kakenaan ku siksa lah. Endek aya seuneu-seuneu tambah ti nu maha kawasa, ah cenah gempa-gempa, ah cenah banjir-banjir. Pokona mah aing mah maningan kena kos kitu daripada iman ka sia. Weh, hei, teh si pohara-pohara teuing. Atawa sebagian dari ayat-ayat Allah nu ngajadikeun kana ciri kiamat. Daekan eta aing mah daripada iman ka sia. Eh, pohara kubar kubar Quraisy. Embungeun iman ka Kanjeng Nabi teh hayang kudu iman ka sia budak kamari. Tah eta teh loba kuari nu ka dieu terus nyurup ka jawara-jawara. Nyurup kasurupan Abu Jahal. Kasurupan Abu Jahal loba. Hehe, kudu ngaji ka nyana heulan. Sapira nyana nyaho kiihna aing. Ka kiih-kiih dibahas. Giliran we aya tatanggana geulis dikawin ku nyana. Pan teh nyaho kiihna nyana baheula. Nyaho si kiihna nyaho. Teu make calanana nyaho. Babarengan jeung aing baheula. Kiihna ge wer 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 nyana neuleuh ka nu aing, aing neuleuh ka sia. Aja kuari bogo bogo pan dikawin atuh. Atuh pan sia nyaho leutikna tuh. Aing kan nu kitu mah. Ulah loba omong kitu ieu. Giliran betah ka budak pinter ieu tas masantren ieu. Eh dah udah didenge budak kamari. Tak kasurupan Abu Jahal. Eh, dak ieu turun ayat. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah aw ya'tiya rabbuk aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Hal yanzuruna teu ngadago anu ngabohongkeun ka anjeun Muhammad, ngabohongkeun ka wahyu ka Al-Qur'an, padahal geus dijelaskeun pan kamari teh bahwa haza inna haza i Qur'an teh lain lalawara, tetapi manehanana teu daek iman ngabohongkeun ka Al-Qur'an, teu pati jana ngadagoan kecuali hayang didatangan ku malaikat supaya nyabut rohna. Daekan keneh paeh aing mah daripada iman ka Al-Qur'an. Wow. Hiji. Oh ya tia ba'du ayat ya oh ya tia rabbuk ay amru yakni siksa atawa aing mah daekan keneh ngadagoan siksa Allah atau siksa pangeran lah daripada iman ke Muhammad, iman ke Al-Qur'an. Tayangnya. Atawa aw yatiya ba'du ayati rabbik, datang sebahagian tanda-tanda pangeran anjeun nu nuduhkeun kana kiamat. Nyana ge geus nyahoeun dina Taurat, dina Injil geus dijelaskeun, Kangjeng Nabi na geus dijelaskeun tanda-tanda tereh kiamat na geus ditandakeun, geus dibejakeun dina Injil, dina Taurat teh dibuat dina Al-Qur'an deui. Sarua kitab samawi, Zabur, Taurat, Injil, Al-Qur'an teh akur pada kitab samawi, nauhidkeun ka Gusti Allah jeung nyaritakeun tanda-tanda kiamat. Aya nu mantak nyana nyaritakeun ayati ba'du ayati rabbik atawa aing madaekan keneh datang kana sawareh, didatangan sawareh tanda-tanda kiamat. Mendingan eta iman daripada kiam, daripada aing iman ka Al-Qur'an mah. Oh, aing kitu naon tanda kiamat? Iyalah. Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Padahal mah di mana-mana datang tanda kiamat, sebahagian ayat-ayat pangeran anu nuduhkeun kana yen kiamat bakal terjadi. Di akhir zaman bakal aya 10 tanda kiamat. Hiji Dajjal, dua dabah, tilu khasapun bil masyriq, gempa di wetan, khasapun bil maghrib, gempa di kulon, khasapun di jaziratin, oh, di jaziratil Arab, jelas mah gempa di berbagai benua, benua Asia, benua Eropa, benua Afrika, benua itu Amerika, gempa di mana-mana bakal terjadi. Eta tanda geus tereh deket ka kiamat. Ditambah deui jeung dukon, aya haseup unggal nagara engke bakalna. Ngan haseup tersebut teh puang gede-gede nama engke di Timur Tengah. Bakal aya haseup kadeuleu ku kabehan jeung geus teu bisa ditahan tama haseup. Unggal nagara ge aya haseup, ngan haseup ku eta mah pohara dukon eta mah. Datang ke poek sadunia poek ku haseup eta. Ieu tanda geus tereh datang ka kiamat. Tambah deui nomor katujuh, tulu'u syamsi min maghribiha, muncul panon poe ti kulon. Tambah deui Ya'juj wa Ma'juj kedelapan, kesembilan turun Kangjeng Nabi Isa alaihis, nomor ka-10 bakal aya narun takhruju min aden tasukun nas ilal mahsyar. Sunu ieu mah bakal ti adan. Wah, luar biasa. Kuari mah kakarak ge seuneu fon doang. Fon. Fon teh naon kira hartina? Tuh, siapa nyaho bae kan? Ya osok neuleuh meureun. Fon. Ieu dibabawa di nagara ka nagara terus aya nu nasional aya nu internasional diiring ku kabehan, wah dipuji-puji. Eta teh buatan Yahudi jeung Nasrani, ngalambangkeun bahwa seuneu teh sesembahannya baheulana. Nu kuari diagung-agung dunia nyaho kabeh, engke mah bakal aya seuneu sadunia kadeuleu ku abehan, lain diiring-iring. Bahkan ieu mah bakalna seuneu teh ngiringkeun jelema ka mana bae ditutur-tutur geus geus seuneu dibalikeun ku Gusti Allah. Masya Allah kan. Nah, iya bakal terjadilah seperti eta geus dijelaskeun. Gemandak Imam Tabrani nyariaskeun nyaritakeun di sanadihi an Nabi Zar gol gol Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nyarita dina hiji poe, atadruna aina tadhhabu hadhihi syamsu, mana nyaho ka mana ieu panon poe leumpang iza gorobat, di mana surup ka mana coba hayo? Qalu cak sahabat-sahabat, Allahu wa rasuluhu alam. Gusti Allah sareng Rasul anu maha uning. Cek Kanjeng Nabi, innaha tadhhabu ila mustaqarr, nyana leumpang ka tempat cicingna tahtal arsy, di hareupeun aras. Panon poe ta unggal poe asal surup aya di handapeun aras, tidinya manehanana fatakhir ngejungkel sujud ka Gusti Allah. Unggal poe ta panon poe teh kos kitu bae ta. Unggal poe takhirus sajidah fala tazalu kadzalik. Lamun ku Allah encan dititah irtabi udang parji balik deui dina hiji eta manehna sujud bersyukur ka Gusti Allah. Cak Allah udang panon poe balik balik deui ka wetan sakumaha biasa. Unggal poe asal datang ka handapeun aras sujud, cak Allah hudang ayo geura balik deui balik deui kitu beta. Masya Allah teu eureun-eureun datang ka kuari masih keneh kitu bae. Bakal terjadilah engke eta panon poe teh ku Gusti Allah lain titah kana tempat biasana, Fa idza aradallahu ayutli'aha min magribiha habisaha. Ketika Allah nitah ka panon poe, titah muncul di kulon, diantepkeun heula panon poe teh. Henteu titah hudang ku Gusti Allah teh. Diantep bae. Datang ka kebel panon poe, kok teu titah tanggah-tanggah aing. Kok teu dititah hudang aing, cek Gusti Allah. Kok diantep kieu datang ka nanya panon poe teh ka Gusti Allah. Ya Rabbi, heh pangeran abdi, inna masiri ba'id. Lalakon abdi teh jauh, ih kok diantep kieu ye, kumaha? Cek Gusti Allah, itla'i min haitsu gharabat, kuari mah maneh muncul di tempat nu maneh surup. Muncul. Muncullah ti kulon, kakarak jelema kaget kabeh. Weh, ja bener horeng nu dicarita-caritakeun ku kiai-kiai teh bahwa panon poe teh muncul ti kulon. Weh, bener. Kuari tu deuleu kaget kabehan. Eta memehna teh poek 3 poe 3 peuting. Memeh muncul ti kulon panon poe disekep ku Gusti Allah, ditahan 3 poe 3 peuting. Kanyahoanana ku ahli tahajud. Nu tahajud Allahu Akbar, nu biasa 10 rakaat jam sekian tambah deui ke diakhiri ku witir nya, namun maca Quran maca Quran, maca sholawat baca sholawat biasana jam 3.30 terus subuh ramang yamrang ram yang ramang ieu mah jemat terus bae. Tapi begitu mata salat subuh poek keneh bae, poek keneh, poek keneh, kok poek bae terus. Jam geus menunjukkan jam 12 terus poek keneh bae. Ahli tahajud geus carang hari tangan aya keneh. Ah, cek ahli tahajud ieu mah aing kudu ulah eureun-eureun terus ibadah ka Gusti Allah lantaran ieu mah poek lain sambangan salat deui ngan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geus 2 poe 2 peuting yakin ieu muncul panon poe di kulon Allahu Akbar terus bae ngan salat Allahu Akbar geus teu bisa ditanya ku sieun-sieunna. Bener bae ka 3 poe kakarak seret di kulon nyana ngadoa faqbidni ya Allah, abdi mah paehan bae Gusti, ret dipaehan ahli Allah mah kabeh. Geus tah mah disimpen ku Gusti Allah. Nah ieu salah sahiji tanda kiamat adalah muncul panon poe di kulon. Allah karim. Anu sebenarna mah lamun diruntuhkeun mah mimiti Dajjal heula. Kuari di unggal nagara ribut, ribut moal eureun-eureun. Irak terus-terusan, Yaman bakal, Iran kitu keneh jadi ancaman Yahudi. Kemudian atuh kitu Suriah geus teu eureun-eureun, Turki kitu keneh. Di urang ge kuari bintik-bintik geus aya, lain lalagaan. Lantaran ieu henteu berkesinambungan rakyat jeung pejabat. Sebab geus nyahoan bahwa negara urang dikendalikan ku Amerika. Rakyat anu paham mah ieu teh nanaonan kieu. Yeun lah berbagai organisasi, baik organisasi Islam maupun organisasi non Muslim dan lain sebagainya untuk membenahi negara, tapi tetap bae negara teh lain embungeun dikendalikeun ku Yahudi. Pan bintik-bintik peperangan kajian ku kumaha ge. Jelema anu geus mantep dina Islamna dianggap teroris, diperangan bakal kajian ku kumaha ge. Pokoknya jala biang terorisna. Terus teu eureun organisasi ieu, organisasi ieu Muhammadiyah jeung NU teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku HTI teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku Hurut teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku EPI teu nyaman, teu harmonis. Padahal mah ngomong nama kabeh demi kemaslahatan umat. Matak naon atuh nyana duduk bersama benerkeun ta pamarentah. Tapi kan teu bisa lantaran dikendalikeun ku Emrik. Mah bisa geus kajeun ku kumaha ge ieu mah. Geus lalakon kos ieu baja kuari ge presidenna teh geus nyaho aya. Teh dipilih kualitas pemilihan geus aya si eta. Kok bisa kos kitu bae pengendalian mah. Nah, engke kan mulai tah riwuh-riwuh organisasi jeung organisasi. Tos mulai ayeuna ka parlemen. Oh, terus terus terus, terus. Iya ribut lah, pasti bae ribut engke nyabelah rakyat jeung pemerintah. Sebab pemerintah dikendalikan ku Yahudi, tidak berdiri sendiri. Rakyat embung dikendalikan ku Yahudi atau ku Amerika. Timbullah engke bakal tentara bagi dua, polisi bagi dua, ribut pasti di negara. Irak model kos gitu, Iran model kos gitu, Suriah model kos gitu. Nu kuari eueur bae, Mesir, Suriah seperti gitulah. Ieu wayang Amerikana teh disetujuan ieu teh ku rakyat. Rakyat teh hayang nyieun sorangan nu mandiri. Kemudian geus aya di dieu boga lalakon. Ieu ieu Amerika nyieun jelema ribut lah, rakyat bagi dua, polisi bagi dua, ABRI bagi dua. Mesir model kos kitu. Suriah model kos kitu. Ye, kuari pemilihan di Irak teh lantaran ieu teh buatan Amerika, rakyat embung, bom sing jelegur. Suriah kitu kene, ieu kami mah hayang ieu isulah ke urang, kieu lah kieu lah kieu lah kieu lah. Sementara isu nu datang ke urang, informasina geus teu murni, sulit lantaran Gus Dur geus eueuh nu sok mere informasi murni. Kuari dikendalikeun ku batur hanya 25% nu datang ka urang informasi teu bager, hese nyarita urang ribut nyahona urang mah silih tembak di Suriah, silih tembak di Irak. Engke bakal ke Indonesia seperti itu. Moal henteu ieu mah bakal jasa, bakal teh bakal jasa. Matak nu kolot mah geus bae eta mah untung jasa. Untung kunaon cenah kiai moal perang nya kaburu paeh teh heula. Untung. Can bogo untung. Bakal henteu bisa henteu ieu bakal jeung hukum mah jasa sebab naon? Sebab kabehan ge di luhur teh geus teu bisa dibenerkeun. Teu bisa dibenerkeun. Baheula teh nyieun negara demokrasi di negara urang. Oh masalah geus, padahal mah kiai nu nyieunna kan 90% muslim, eta mah ngan 1% teh eta mah Kristen di urang teh. Bilung ekor hasil perjuangan anak. Oh masalah geus. Oh masalah geus demokrasi. Tetapi untuk keputusan-keputusan hukum dijieun lah MUI atau ku ari MUI age pandek di rantai. Deuk kumaha eta teh jang naon? Jang supaya hukum-hukum Islam teh ngeunaheun. Disteril ku MUI. Ah, geus ditosran lah ku MUI. Urang damai hirup teh. Ketika aya hukum-hukum Islam, geus aya perwakilan urang melalui bahsul masail angsongkeun ka MUI. Jadilah engke keputusan MUI kan ngeunah kuari MUI na dikendalikeun ku si itu. Ya kumaha aju? Mata geus we pi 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 perangan teh aya. Lain di Suriah, lain di Mesir, lain di Irak, lain di Iran, lain di Yaman, lain di Turki, lain di kitu berbagai negara-negara Islam nu keur diobok-obok di Indonesia kitu keneh. Atuh engke lamun geus kabeh mah atuh kabeh ka Eropa, ka Amerika, ka Australia perang. Bakal teh moal turun dajjal lamun teu peperangan. Moal. Cirina haram sekitarna di lebaran. Madinah di lebaran eta teh nyana nyaho atawa henteu ka peruntukanana. Nu jelas engke bakal jadi untuk penampungan manusia di berbagai negara. Ah, ribut lah, geus kacau di unggal negara. Irak teu eureun-eureun, Iran teu eureun-eureun, Suriah, Mesir kabeh. Woi, Al Azhar tinggal Al Azhar na Indonesia dan lain sebagainya. Hayang nyalametkeun diri ka Markah ka ditu didesak pemerintah Arab engke supaya membuka lebar-lebar bagi nu urban di berbagai negara sebab geus kacau lah luar biasa. Hese geus teu bisa diredakeun, ABRI bagi dua, polisi bagi dua, berbagai kekuatan bagi dua, aduh hantem rakyat nu milu jeung ieu nu milu jeung ieu ribut. Hayang salamet agama ka Mekah. Mekah mah diamankeun jeung Madinah sementara. Kadari itu kajeun ngampar ge di dinya kajeun teuing, ngampar ge di dinya. Terus mantap kuah dilegaan dilegaan legaan, kurang mah barang dilegaan, ingetlah sejarah hadis Kanjeng Nabi. Wow, tereh berarti. Tah ke dajjal lah turun. Wah, kaunggal negaranya nama hiber dajjal mah. Jelema hayang emas cokot batu, ya, asal siap percaya aing pangeran. Di mana negara daerah nu eueuh cai aing datang ka dieu tepak doang nya timbul wah cai culcer asal sia mangelanan ka aing. Aing pangeran ayo. Jelema iman geus ipis. Sementara kiai-kiai anu balalager nu balener geus ka Mekah, di dieu geus eueuh nu ngelola di unggar nagara kabeh. Tinggal subuhun dauh jeung sumuhun dauh, boro-boro engke ku dajal kakara ku dukun kebul bae kuari geus sumuhun dauh. Ku kebul ku dukun bae geus sumuhun. Engke mah komo ku dajal. Jelema dipaehan hirupan deui. Pangeran aing. Kos kitulah dajal dahsyat jasa nu mantak urang dibere doana ku Gusti Allah. Minta salamet tina Al-Masihid Dajjal. Lantaran wah jelema gelo kabeh iman ka Dajjal, Dajjal teh pangeran. Jelema hubu dunia, hayang dunia, naon bae dicekel jadi dunia. Nu hayang emas jadi emas, nu hayang duit jadi duit, nu hayang motor jadi motor. Ha, kuari mah ngredit-kredit engke mah hayang naon sia? Mio. Puh, Mio datang. De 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 de. Sia naon hayang naon? Hayang Avanza, beureum, beureum, heuk, Avanza ngajogrog. Sia hayang naon? Ieu mah cenah hayang hartop, hartop aya tuh di ditu tuh aya. Los cokot ku sia tuh hartop. Teu leumpang akina rusak. Atuh geus atuh. Hayo sih hayang awe watu jelema ngagaya. Eta lah nomor kahiji Dajjal. Nomor kedua setelah Dajjal nuzul Isa. Turun Kangjeng Nabi Isa. Turun Kangjeng Nabi Isa. Ngan aya anu nyaritakeun memeh Dajjal ieu adalah Imam Mahdi heula. Geus teu kuat kabeh ngadoa. Ngadoa Gusti minta diturunkeun Imam Mahdi. Aya jelema kasep kemudian salat teu eureun-eureun. Allahu Akbar. Pas di makom Ibrahim. Allahu Akbar. Eueuh nu wani ngaganggu urang Arabna urang mamana ge ku harisma harismana ku kasepna gagahna. Allahu Akbar teu eureun-eureun salat bae. Sapoe dua poe tilu poe mulai suara-suara aya nu kasep salat bae di dinya. Wah mulai wah diperhatikeun wah ieu tanda-tanda ieu bener Dajjal. Kakarak begitu mana salam dicekel ditanya manis bu teu daek ngajawab. Saha ngaran teu daek ngajawab. Kabeh nyebutkeun anta Dajjal anta Mahdi Mahdi. Teu daek kakarak maka subuh wallah anta Mahdi. Kakarak wah ditangkep berjuang kan. Mahdi. Ilah Mahdi nu bakal jadi kesatria. Ah eta bakal non istimewa mah berjuang melalui Imam Mahdi. Mantak kuari geus loba tuh di Cikupa aya Mahdi hiji. Tapi tukang main gapleh tah mah di Bojong Mahdi hiji. Teman niruan sendal bae deui. Si Mahdi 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 macam-macam Mahdi. Terus Dajjal, eleh ku Dajjal mah. Maka segeralah nuzulu Isa, turun Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Dibantulah Kangjeng Nabi Isa kusaha ku Ashabul Kahfi nu ayeuna di Yordania. Nu kamari kuring sadayana zarah ka ditu. Ieu Ashabul Kahfi. Wah, buuk ngarundai ka handap. Lantaran besar bararebu tahun atuh di zaman Raja Dikianus datang ka ayeuna. Kuku para ranjangnya halis mula panjang. Nu mantak beusi aya di mana bae nu buukna panjang wah ieu. Ieu Ashabul Kahfi kajian kuku mah ge. Sing hade ulah dibaturan sing hade. Jurig ieu mah ieu. Turun ti Gunung Karang masalah ieu. Wah, gua Muksal bina tamlikho zunwanus martunus saribunus palyastatiunus ngirta ieu. Tentara-tentara Allah anu bakal bareng jeung Kangjeng Nabi Isa alaihis Dajjal diudag ku Kangjeng Nabi Isa. Hah, umpat ka mana? Diudag terus. Elehlah ku Kangjeng Nabi Isa. Kangjeng Nabi Isa dakwah dirinya, Masya Allah istimewa jasa. Terus Kangjeng Nabi Isa dakwah. Saha nu nyaritakeun bahwa kula pangeran batil. Bohong, goblok cak Kangjeng Nabi Isa. Kula mah sakadar utusan Allah. Mata kurang lamun nyaritakeun kos kitu teh jelas kurang kuari pangeranan. Mantak pada tahun 300 sekian musyawarah konsili disebutna. Mun baheula konsili, mun di urang mah muktamar. Muktamar para penggede. Begitu muktamar ngejelaskeun ieu teh untuk memutuskan apa Isa itu adalah Tuhan. Jadi dituhankeunana teh ku uskup-uskup eta teh hasil konsili. Jadi berarti hasil musyawarah. Jadi nganuhankeun pangeran ngamangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa teh adalah pada tahun 360 sekian. Tah eta teh meunang hasil muktamar. Jadi masyarakat supaya nyaho bahwa pangeran teh Isa hasil muktamar disebutnya konsili keblon. Manya pangeran urang-urang urang usah urang pangerankeun ju. Ayo geus urang pangeran mantak aya sababaraha muktamar anu hadir di dinya henteu milu ngamangerankeun ka Isa dibunuh pan. Dibunuh harita tetap Isa pangeran. Jadilah datang ka kuari Tritunggal. Engke Kangjeng Nabi Isa marah. Saha nu ngajadikeun aing pangeran? Aing mah rasul. Anu kuari ngajalankeun syariat-syariat Muhammad. Aku aja jeung Kangjeng Nabi urang. Mulai malah kawin Kangjeng Nabi Isa pan baheula teu kawin, tah ieu kuari mah kawin ke bakal turun ka dunia nyana dakwah terus. Ah jelema istimewa kabeh iman. Nyana kawin ngan teu lila Kangjeng Nabi Isa diangkat deh maot Kangjeng Nabi Isa. Mulai kacau deui ya. Ngan nu baragus geus mulai ku Gusti Allah langsung aya angin seger asal ngambe angin eta paeh asal ngambe angin eta maot nu ibadah ka Allah maraot maot ya Allah ya Rabbi tinggal Cameron bakukul geus luar biasa bakukul deui. Belah tidinya turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Urang lamun nyarita dina Al-Qur'an aya Ya'juj wa Ma'juj anu dibendung ku kitu Zulkarnain. Urang mun maca surat Kahfi aya. Ke dihareup bakal dongeng Ya'juj wa Ma'juj nu Kangjeng Nabi waktu Kangjeng Nabi tas Isra ningali bendungan imam kitu raja tersebut ieu geus sagede kieu tah. Sedangkan ieu dek kaluar tah, dek kaluar geus sagede kieu cak Kangjeng Nabi. Engke bakal gede di akhir zaman bakal kalaluar. Di mana kalaluar Ya'juj wa Ma'juj terus bae ngadahar naon nu aya bae. Manusia didahar, hewan didahar, sagala rupa didahar. Wah, Ya'juj wa Ma'juj mah. Ieu mah tangkal kayu sagala didalaharan bae. Ieu binatang anu pohara mantak baheula ku Zulkarnain dibendung ge raja sadunia raja Zulkarnain dipuat dina Al-Qur'anul Karim. Ngan eta bendungan Raja Zulkarnain teh ya nu kuari di laut mana nah ini ditelusuri ke berbagai ilmuwan dunia seluruh benua Asia, Afrika, Amerika, Eropa, Australia. Ya urang teangan coba bendungan Zulkarnain teh di mana ieu? Sebab Ashabul Kahfi kanyahoan, Kangjeng Nabi Syuaib kanyahoan dan lain-lain sebagainya kanyahoan. Urut Kangjeng Nabi Lut kamari laut mati aya kanyahoan. Wah bae aya ieu teh di dunia nu aya dina sejarah nu di Quran teh araya kabeh. Kemudian piramid aya, Firaun aya dan lain sebagainya aya. Ieu bendungan Zulkarnain ieu lah anu encan kapanggih datang ka per detik ieu. Nah, tapi geus mulai kuari kanyahoan. Geus mulai berbarengan jeung kanyahoanana kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kapal Kangjeng Nabi Nuh teh kuari teh aya keneh. Kapalna aya keneh kapalna. Geus sindek urang kada itu hayu. Di mana cenah kiai? Lah, sia mah diajak ka Banten ge hararese. Komo ka ditu atuh. Di Gunung Erat. Di Gunung Erat, Erat teh di Turki. Tah eta teh di luhur gunung aya. Setiap jelema nu kadinya teu kuat paeh. Jalan luhur melalui udara tetep bae teu kuat. Didinya geus digambar saat orang didinya aya peninggalan kapal Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Judi teh judi. Nah, geus kapanggih eta. Tinggal ieu ye bendungan Zulkarnain nu di ditunan di bendung ieu Ya'juj wa Ma'juj. Di mana ieu? Bahkan ilmuwan akolah Amerika pernah asup ka hiji daerah nyana ge kaget. Kok hewanna kos karari ceulina lain, irungna lain, bahasana lain. Tak eta teh nyana kaget di dinya. Aya hewan seperti kieu yeuh. Teu kajahoan nyana ge di mana, tapi ketika nyana peureum ngadengelah suara azan. Allahu akbar, Allahu peureum trek. Aya di daerahna deui. Berarti eta dibukakeun hijab, matak asup Islam eta. Jelema eta asup Islam. Loba jasa di Amerika anu menemukan, di Inggris, di Belanda, kemudian asup Islam. Loba, ieu mah keur carita hayang mengetahui tentang bendungan Zulkarnain. Geus kapanggih aya sababaraha menemukan buah ieu, buah ieu cuman buah-buah doang. Ketika aya seseorang anu menemukan hewan seperti itu, apa iya iya Ya'juj wa Ma'juj teh, maka manehanna ngadenge suara azan, kemudian bentak geus lain di dinya deui. Tah eta teh negara-negara kos kitu teh loba urang ge. Kuari ge urang mun ka Banten aya nu haju ka dulu istana kerajaan. Eta berarti diajak ke negara itu. Kamari aya di nu liwat ka dinya bae, oh aya kerajaan di daerah dia diketos bae kerajaan ketos. Raja jurig neo-neo meureun tah. Jawa. Ieu da ieu urang kan kuari kuari. Ieu teh kuari urang teh aya tilu dimensi urang cicing di dieu. Urang dimensi zahir kuari, zahir kadeuleu ieu ieu ieu. Lamun urang dibukakeun hijab trek dimensi alam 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 jin. Alam jin. Lamun waliullah dimensi alam hakikat, bakal kanyawan hakikat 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 hakikat. Jadi ieu teh sababaraha dimensi. Urang mah lantaran urang mah sapira urang, atuh nu kadeuleu ieu deui ieu deui. Kapanggih ieu deui ieu deui. Mun mingguan ka dieu jeung tukang uduk deui tukang uduk deui. Eta dimensi urang mah. Teh, da ieu ke bakal Ya'juj wa Ma'juj. Nah, idinya kakarak summa khurujud dabah. Jadi eta bakal Ya'juj wa Ma'juj engke ku Gusti Allah dihujanan blek hujan. Banjir para raeh lah Ya'juj wa Ma'juj. Tinggal manusia-manusia anu nyilib araraeh loba keneh di dunia teh. Jo dabah. Dabah teh ya hewan, hewan eta nya nama letikan ti himar, hampir sarua jeung himar begal. Celina rancung biasa ngan nya nama mau patlot, mau pulpen leungeunna. Nulisan jelema tarang ditulisan. Mukmin kafir, mukmin kafir, mukmin kafir. Geus teu bisa kukumaha nu katulis kafir kafir wae. Terus sadunia mukmin kafir mukmin kafir dabah eta mah terus nulisan eta. Masya Allah, ieu lalakon lain lalagaan ieu. Pohara jasa bakal katulis. Nah, nu geus aya tulisan mukmin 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 tidinya langsung teu kebel maot. Ngeunaheun. Geus tinggal nu kafir kafir siapa kafir? Sia kafir sia ge. Dah tarang sia. Ya sia kafir, sia ge atuh kafir kabeh. Tah, tidinya mah geus kafir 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 engke mah bakalna awewe awewe loba jasa, lalaki kurang. Tak engke bakal lalaki diudag-udag ku awewe. Datang ke lae ka tangkal kalapa kiih-kiihin ge dilamotan ku awewe. Ku eueuh-eueuhna lalaki. Ku eueuhna lalaki. Tah, lamun hayang mahmur engke tah. Aduh, haju deui zina teh kuari makan masih kene di kamar, masih kene di kontrakan, eta anu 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 kelas di hadap, nu belah ditu da mah tuh di hotel, di tempat-tempat anu geus puguh lokasi-lokasina, engke mah di sisi jalan kos kotok. Kos kotok ieu hayang ieu hayang itu dibuka sleting, beres. Geus eta geus ieu hayang ieu hayang ces beres. Persis kos kotok bae geus ces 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 beres. Geus ngan digabungkeun ku Gusti Allah. Gabung geus moal aya nu anakan moal. Moal aya nu anakan geus we dibere gabung bae lantaran dikiamatkeun kan moal aya budak leutik. Nah, aya hiji dua ge aya hiji dua saeutik hiji dua paling meureun sadasa hiji nu reuneuh teh. Ah geus hese neangan gabung bae geus teu araranakan. Ngomongna jelema ku geus lemah-lemahna iman ketika aya nu zina ieu jelema jana zina di dinya ngan ngomong kieu dong atuh hayang boleh di dinya belah ditu kek ngan ngomong kitu doang. Geus teu daya teu upaya geus kusabab zina kabehan ngan ngomongna teh kitu kahayang belah di dinya atuh cek belah ditu ke naon ih kita lalikat aing mah. Geus beres ngomong kitu, geus beres ngomong kitu ditawaran daekeun pan belon eta jelema. Tah iyalah bakal terjadi seperti eta. Masya Allah kakarak summa tulu usyamsi min magribiha, kakarak muncul panon poe di kulon. Jadi muncul panon poe di kulon setelah Mahdi, setelah Dajjal, setelah Dabah, setelah Yajuj wa Majuj, kakarak muncul panon poe. Nu mantak Cek Kangjeng Nabi, la taqumus sa'ah, moal waka terjadi kiamat hatta tatlu asyamsu min magribiha, sehingga muncullah panon poe di kulon. Tah ieu teh ditangtangan ku kafir teh, urang Quraisy nyahoeun dina Taurat, dina Injil geus dijelaskeun. Nu matak nyana lah aing mah daripada iman ka Quran jeung ka Muhammad maningan ge hiji paeh bae aing, cabut nyawa aing. Nomor kadua maningan disiksa ku Gusti Allah. Nomor katilu Allah maning turunkeun bae tanda-tanda kiamat, di antarana muncul panon poe di kulon. Nu matak ketika muncul panon poe kumaha tangke bakalna? Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Dina poean datang sebahagian tanda-tanda pangeran, yakni tere datang kiamat, wahiyatul syamsi, muncul panon poe min magribiha ti kulon. Sakumaha geus dijelaskeun di hadis Bukhari Muslim. Tah ketika muncul panon poe di kulon teh, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Eueuh mangfaat ka awak-awakan ka hiji jelema ka saha bae imanuha imanna lam takun amanat min qabl, anu manehanana encan iman memeh eta mah. Geus begitu muncul panon poe di kulon nyana can iman, haju nyana nyao ieu teh tanda kiamat, berarti bener kiamat teh nyana iman, geus tutup pintu sigotaka, teu mangfaat sama sekali. Jujung kelan nyana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul, geus tutup tamang, geus tutup bae pokona. Asal muncul panon poe di kulon geus tutup, syahadat tinggal syahadat, zikir tinggal zikir, jelema kabeh bakal neangan masjid. Tandana masjid eta adalah hiji aya kubahan, dua aya menarahan, tilu aya tihangan. Masjid mah nu mantak pake tihang bae. Tanda masjid adalah tihang. Engke di akhir zaman ditareangan eta ngan geus hese. Neangan masjid geus sareueuh lantaran dibongkaran. Model di urang ge kuari keur dibarangun masjid di berbagai negara, di berbagai daerah, di berbagai sudut dibangun lantaran masih keneh nyaman jeung aman, nu ibadah loba keneh. Di akhir coba engke lamun terus dikendalikan ku Amerika. Nu jadi gubernur Jakarta kuari Ahok. Lamun Jokowi naik, Ahok kafir. Tidak menutup kemungkinan engke Serang bupatina kafir, Pandeglang bupatina kafir. Lamun di Jakarta Ahok, engke di Serang si Cenglu. Oh, di Pandeglang si Tegwan. Ayo sia Tangerang si siang-siang melingseng. Geus beres kabeh. Ayo sia. Mangkaning, mangkaning deui bae tuh. Lipo keur dibangun, BSD dan lain sebagainya bang, didinya lah aya pusat-pusat kegiatan-kegiatan kafir. Nu geus kanyahoan bae kapan binasa baheula teh didinya teh aya senjata nu sakitu lobana deuk nanaonan teh si Haryati, Haryati teh saha? Hah? Sakar ngaranna nu boga nasa? Anu ditangkep teh pan sia nyaho, pan babaturan sia. Hartati. Tepat loba senjata didinya, ente mah teu nyaho. Mantak dirahasiakeun ku pemerintah. Bongkar. Waduh, aya naon ieu? Sementara di Jakarta kuari gedung kedubes 12 tingkat Amerika. Jang naon eta lamun lain boga cita-cita nu teu hade. Hei, emang kumaha gitu. Ieu teh dekristenisasi anu lain lalagaan. Sementara pemerintahan urang wahe wahe. Kiai nu aya di ditu wahe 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 opat kali. Deuk kumaha deui atuh? Lain teu diperjuangkeun jang geus kiai ayana. Ya otomatis lah kafir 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 dia terus hasil dicokotan ku Amerika, hasil dicokotan dan lain sebagainya, urang dibangun ah kadeuleu geus lemahna di urang. Asal aya nu bergerak dianggap teroris, asal bergerak dianggap teroris, kan sararieun kabeh iman geus eueuh, mulai gempor Sudah tidak ada masjid-masjidan, masjid-masjid paling hiji dua kan meureun anu dipertahankan. Ayo sia, tanah dibelian ku nyana nyieun gereja sadaek-daek. Nah, ada kumaha deui ayo. Ya pemimpin urang ge nu handal, nu kuat. Ayo deuk kumaha kabeh sumuhun dauh ke Amerika. Nah, mulailah gedung-gedung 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 dibangun, gereja dibangun, masjid-masjid urang dibangun, engke dibongkar dibongkar dibongkar. Nah, ieu mah keur carita singkat bae, lila keneh eta mah urusan kos kitu mah, sebab eta mah melalui masa-masa masa wah peperangan dan lain sebagainya, bakal perang. Deuk kumaha henteu bakal jasa. Nah, nu mantak kolot urang baheula engke mah bakal perang deui sia, ngan urang mah baheula kolot urang nyaritakeun jeung kulon. Sakar kulon. Sakar kulon. Baduy. Jeung Baduy. Padahal mah Baduy teh horeng eta siloka. Baduy teh cak kolot baheula eta teh nu bakal diperangan jeung urang. Nyana nyahoeun ka jalan-jalan horeng Amerika eta Baduy ngaranna. Siloka kolot eta mah. Ya atuh perang jeung Baduy mah lah, sapira Baduy. Nah tuh horenganan cak kolot baheula tuh engke mah bo Baduy. Terus kau unggar lembur nileuan jalan, urang dongeng mun jeung kolot kos kitu engke bakal urang diperangan. Waduh, Baduy geus nyahoeun horeng Amerika. Ku ari teh geus boga satelit nyana. Urang leumpang ka mana we ngising ka mana we geus kanyahoan. Geus kanyahoan satelit Amerika teh geus kieu bae nang. Hayo sia Jepeni deuk ka mana lompat sia. Hayo ditembak sia ku aing. Ah, ngan cak Amerika moal ditembak paeh ti heula ge. Satelit geus kieu bae. Hayo coba. Urang gambaran leutikna boga urang internet deh hayang nyaho daerah anu truk pencet asal nyaho bae urang blokna pencet pencet jahe pencet pencet jahe pencet pencet jahe salah mencet waduh sempak sial sial salah mencet aya kiai nu salah mencet lain sial alhamdulillah kitab anyar cenah ieu mah. Aduh, Masya Allah. Aya dinya merekna Kiai Haji Google. Waduh, bener. Masya Allah. Di akhir zaman geus rek kumaha coba ya lalakona. Nah, engke begitu muncul panon poe ti kulon, kakara kabeh maca syahadat neangan masjid. Masjid geus eueuh lantaran ciri masjid teh aya kubahan, aya menarahan jeung aya tihangan. Kuari masjid geus teu make tihang, geus mulai kan kuari ge masjid teu make tihang. Masjid mah make tihang minimal opat. Kuari geus teu make tihang, geus teu make. Wah, cenah geus. Eta mah kan aula nu kos itu mah. Abe fungsina babari cenah main badminton bisa, didinya main bola bisa, didinya main takraw bisa, kemudian main gitu tenis meja bisa dan lain sebagainya bisa. Tah, jadi berarti fungsina geus lain multifungsi deui mah 10 fungsi. Tuh, eta lah. Geus hese neangan masjid. Syahadat tinggal syahadat. Nah, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Teu aya paedah. Jujungkelan kafir-kafir kabeh para maraca syahadat percaya ieu teh kiamat lantaran panon poe timbul ti kulon tetep teu aya mangfaat. Aw nafsan lam takun kasabat fi imaniha, atawa awak-awakan anu tatadina manehanana teu pernah ibadah teu aya mangfaatna. Nyana iman iman nama ka Gusti Allah, cuman teu pernah salat, teu pernah puasa, harita mulai tobat ka Gusti Allah, la tanfa'uha taubatuha, teu mangfaat tobatna, geus bae doraka doraka bae. Sanajan nyana tobat tutup pintu sigotaka, oh tobat-tobatan harita geus. Masya Allah. Kul bejakeun Muhammad intaziru tungguan gitu ahada hadhil asya nu tadi dicaritakeun tanda-tanda deukeut ka kiamat. Timimiti Dajjal, Mahdi, Mahdi, Dajjal, Ya'juj, Kanjeng Nabi Isa kabeh datang ka muncul panon poe tungguan bejakeun tungguan engke bakal cak Gusti Allah ku aing diayakeun di akhir zaman. Bejakeun tungguan aya hayang kos kitu teu iman ka anjeun, teu iman ka Al-Qur'an, tungguan kege bakal inna muntazirun tungguan bakal kapanggih kege. Masya Allah. Diawali engke ku loba perjudian, permabokan jeung perzinahan. Engke mah hese neangan parawan nu asli teh hese. Kabeh mun geus kaun deuk dikawin teh nyana bebeja geus pernah zina. Hese geus kabeh. Waduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan kuari ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Perancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang kuari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya, hese nyaritakeunana. Di kontrakan-kontrakan, jauh ti indung bapak, cacak-cacak aya di hareupeun indung bapakna. Nu ditalingakeun sing hade sia, sing hade sia, reuneuh bae. Komo jauh ti indung bapakna. Iman kurang. Duit kurang deh, jangan mayarkeun kontrakan atuh pan nangkarak. Kumaha deh, kenapa mbak nangkarak? Atuh iya saya yang penting ada yang bayarin kontrakan sekian teh. Enggak bagus gitu, kececes dibere beres. Eta ya kececesan segala. Masya Allah. Nah iyalah caritaan kupar Quraisy nu nangtangan ka Kangjeng Nabi, teu percaya ka Kangjeng Nabi jeung ka Al-Qur'an, endahan manehanana nangtangan, hayang paeh lah, hayang datang siksa lah, hayang tanda-tanda kiamat. Cak Gusti Allah geus bedakeun Muhammad ka manehanana, tungguan ke bakal datang. Urang kuari geus ditungtung kuari. Mun ditingali sejarah, target akhir zaman geus darareukeup jasa, sebab tanda-tanda deukeut ka kiamatna geus aya. Matak geus bae kuari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon, jang supaya urang bisa mengendalikan diri abeh urang salamet fid dunya wal akhirah. Lantaran hese deuk dikukumakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae. Geus urang rapih ke anak urang. Di akhir zaman mah kuari geus teu boga TV, teu boga HP, teu ngredit wali geus sakitu ge geus. Teangan coba nu teu boga HP hese jasa. Aya cenah kula teu boga kiai. Benar sia? Heeh, leungit can meuli deui. Laon pan mah. Henteu timbul ti nurani. Atuh kiai bae boga HP da tilu kiai. Nu hiji diceuli, nu hiji ieu diceuli, nu hiji di irung. Bloon bantak kiai. Atuh komo pedagang atuh. Masyaallah. Eta mah terserah ieu mah keur nyaritakeun karusakan nu warokna mana. Na ieu lah urang ngaji supaya nyaho horenganan karusakan teh geus darareukeup jasa, urang salametkeun diri urang, eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang, salametkeun diri urang, pamajikan urang, anak urang, urang luruskeun menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Innal ladzina farraqu wallahu a'lam. Allahumma ya qadiyal hajat Allah.